lobakeun maca sholawat engke urang menang ilmu laduni mah lobakeun maca sholawat bae ge engke ge jul ilmu teh teu karasa ku urang pokona mah bakalna ku Gusti Allah dibere ilma malam ya man amila bima alima allamahullahu ilma malam ya ngamalkeun kana ilmuna bakal dibere ilmu nu nyana can nyaho laduni berarti lamun ngandelkeun urang teh ngaji ka guru ngandelkeun urang mutolaah sakumaha sih lobana moal bisa tapi ketika urang dibere ilmu laduni ku Gusti Allah tinggal nyomotan trot atuh ku Gusti Allah diberean tek nyaho kana salah na batur salah eta geuna teh salah padahal urang can ngaji can nyaho can nyaho na laduni nyaho urang boro-boro eta cacak-cacak nu ikhlas jeung nu teu ikhlas ka nyahoan ieu kiai lain deui mah ceramahna berarti aya muatan ieu kajian gugumah ge muatan pilkada ka nyahoan ieu muatan partai ka nyahoan ieu muatan organisasi ka nyahoan ieu muatan ria atuh ka nyahoan bae di mana eta hese nyaritakeunana teh mah kos kitu mah sebab laduni yo laduni nah iyalah Kangjeng Nabi nu mantak dingaranan kolam wajah tasmiyahna sakumaha kolam sok mindakeun ilmu Kangjeng Nabi ge mindakeun ilmu di alam nu urang teu apal wahyu sumpingna ka Kangjeng Nabi wallahu alam kumaha tetapi dipindahkeun ka alam huruf wari ieu hasil Kangjeng Nabi Quran hadis wacan kumaha ge Imam Syafi'i ngarang jeung berbagai kitab atuh ilmu ti Kangjeng Nabi Imam Malik atuh ti Kangjeng Nabi Imam Hanafi atuh ti Kangjeng Nabi Imam Ahmad atuh ti Kangjeng Nabi wobe di Kangjeng Nabi kunaon atuh urang teu daek dedeketan ka Kangjeng Nabi ilmu aya di Kangjeng Nabi urangna jauh ka Kangjeng Nabi moal bisa sok deketan Kangjeng Nabi gerage bakal dibere ilmu urang langsung ku Kangjeng Nabi eta nu ngarang burdah emang kumaha gitu nyana ngarang magol deui nyana ngarang magol deui geus aya di jero hate jeung di dieu dikarang ku nyana magol deui ya Allah ya Rabb artina magol deui teh loba jasa ilmu nu neuk dikaluarkeun ku nyana tetapi ketika ditulis teu berdaya hiji kempleng setruk nyanana keur setruk hese nulisna sedengkeun ilmu loba jasa di dieu ngimpi satu saat kapendak sareng Kangjeng Nabi ya Allah assalamualaikum Kangjeng salam keke cakene ieu saha kasepan ana Muhammad bin Abdullah wow tangkep punyana langsung silih tangkep ditangkep ku Kangjeng Nabi diusap nu kemplengna belaka tuset cak Kangjeng Nabi teruskeun nulisna langsung hudang jag sehat bae langsung Masya Allah langsung sujud syukur hari tagenya beut wah raja setan nu ngarang burdah eta lain lalagan aji pendi kamari ieu batuk terus bae punya obatan ngimpi ka pangijeng juri ya Allah hudang es beki parah dipilih ka pangijeng Kangjeng Nabi jeung juri itu jauh ku sebabnya nana carang maca sholawat aya maca sholawat muludan kudu berkatan baca sholawat mah embat nya ge Assalamu alayka zainal anbiya assalamu alayk orang nyanan di jerona mah berkat atuh mal beres baca sholawat ke situ mal beres sanajan kutub robani ge mal beres macana mah hebat kutub robani areng di jalan mah berkat awal beres deketan Kangjeng bakal dibere ilmu nah langsungnya nyanyi Maulaya sholli wa sallim daiman abada la habibika khairul khalqi kullihim intazakuri jiran mizi salami
mazadzada manjaro min muqlatin bidami boga syarat 10 hiji kudu boga wudu macana 2 kudu dinazomkeun make bahar basit sapilun fa'ilun musafilun fa'ilun sapilun fa'ilun musafilun fa'ilun katilu kudu dinazomkeun kaopat kudu nyaho hartina kalima kudu diijazahkeun ti guru kagenep hadiah heula Kangjeng Nabi sahabat jeung nu ngarangna katujuh hadiah heula ka guru urang nu ngaijazahkeunana kagenep kadalapan kudu macana bari itu naon sila atawa nangtung ulah bari ngedeng syarat aya syarat karak lamun 10 syarat eta dipenuhi dibaca ku urang geus berkaromah ujian. Lamun geus berkaromah sekecap nyata. Hayang naon? Ya Allah ya Rabbi, abi hayang apansa ujianna harita keneh katabraknya na ku apansa. Aduh ya Allah ya Rabbi. Eta lain lalagaan eta. Syekh Khuriyuti anu nyarahan itu nang burdah ngimpi deui bae disarahan Imam Khuriyuti eta teh nyarahan teh sambarangan cek nyana ieu lamun teh disarahan moal kaharti sebab ieu bahasa wali jeung bahasana teu kaluar tina majaz kinayah jeung tasbih majaz kinayah jeung tasbih duh mun dibaca ku jelema bodoh hese amat syarahan ku nyana hiji-hiji kalimat dan terus pamaksudanana jeung hikmah-hikmahna eta bisa kos kitu kumaha nyana maca sholawat heula teu eureun-eureun ka Kangjeng Nabi sadetik teu eureun sadetik eureun maca sholawat terus baca sholawat ngimpi ka pendak sareng Kangjeng aya naon maneh boga maksudna kula hayang ngajelaskeun ieu burda aju geus aya di dieu pimaksudana mah tepi hiji kula asana berat amat jeung hayang izin we ti Kangjeng Nabi can apal eta teh sugan teh lain Kangjeng begitu cuk cek nyana kok ieu beda amat jelema seungit ngailiwir nya hebat be hebatna pohara barang cek nyana teruskeun didoakeun diizinan nanya Kangjeng wah rangkulannya karak diteruskeun ngararimpi kabeh jeung Kangjeng Nabi kula boga babaturan waktu di pondok hebat jasa hebat geus segala rupana hebat cawadit datang ka guru ge guru menta mangmotolahakeun kitab tah kadinya pangmotolahakeun hasilan ke kamamakeun ka dieu di samping teh kaburu aya maksud masalah nomor kedua nyoba bae di mutolah aku nya ya Allah ku hebat-hebat waktu di pondok babaturan kula kunaon eta bisa kos kitu nyana teu eureun-eureun maca sholawat pas malam Jumat sare reup efek jol Kangjeng cak Kangjeng dibere cai diinum punya lak-lak ti Kangjeng Nabi seep gelas set udah kararasakeun keneh montok elmuna pohara jasa lain lalagaan eta ngararimpi cenah batur ngimpi ai kiai ulah sok nanya aing sok juga aing bae sih bukan sentimen teh sia mah aduh atuh kulanya loba ngimpi mah atuh loba tuh aja pengen bakong aja bian bae pannya nama ini ada sentimen ya nama mah asal kula ngimpi bagus nya nama teh lo ka bawah heran pernah ngimpi ka pangijeng seorang wali nya nama teu aja kapangi deui jeung nya eueuh can orang bae kapangi jeung wali jeung ulama nya aya can orang berarti wallahu alam tah mapangjabarkeun bae pokona aduh lamun kitu mau naik ka gunung jeung nya bener pernah ragag nyana nu ragag kula mah teu nah ieu Kangjeng wajah tasmiyah nu banta Kangjeng di ngaranan kolom lantaran Kangjeng ngalih-ngalihkeun ilmu tina alam nu urang teu hafal ka alam huruf kuari urang jadi hafal ieu teh berkat Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i moal bisa ngarang lamun lain dedeketan ka Kangjeng. Imam Malik moal bisa ngarang lamun lain dedeketan ka Kangjeng. Wali-wali moal bisa ngajabarkeun tentang ilmu katauhidan lamun lain di Kangjeng. Buabe di Kangjeng. Lamun Syekh Rajab ngimpi jeung Kangjeng sering, lamun Syekh Aziz baheula ngimpi jeung Kangjeng orang Amerika, Habib Lutfi geus ngimpi jeung Kangjeng, sababaraha wali-wali Allah eta teh kan berhikmah ngimpi jeung Kangjeng mah lain lalagaan, mawa keyakinan, mawa kitu keberanian, mawa percaya diri mun urang ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh numantak ge asal akur ucap jeung pagawean jeung kolbu jeung ilmu bakal ngimpi jeung Kangjeng. Bakal lamun urang masih kene hareget di jero hate moal waka. Kula baheula pernah nanya ka almarhum Mbah, eta si ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi ngan Kangjeng jauh jasa. Jauh Kangjengna di ditu ribuan jelema leutik kadeleuna belaka tu Sina Abu Bakar belaka Sina Utsman teu kadeleun jauh jasa kunaon sih Pak siana loba dosa geus bae teu ngomong deui aing jeung geus dikitukeun sia loba dosa jadi jarak jeung Kangjeng Nabi jauh jasa teu kadeleun sok geura beresan dosa sia bakal kadeleun ge urang deket ka Kangjeng kumaha diri urang kebersihanana jeung kasepna Kangjeng seungitna Kangjeng kumaha kebersihan urang sia lamun kadeuleu sakitu ge bagus dibere ngimpi cenah tah ngan jauh jasa teu kadeleuna naon siana gede dosa geus aing teu ngomong-ngomong deui ya eta sugan teu dosa noreng loba ese jeung Kangjeng mah tapi lamun urang ngimpi kapanggih jeung bangsa nu kararitu tah komo jeung Kangjeng moal kapopohokeun salilana jeung jadi isin mun besi dicarekan ku Kangjeng isin besi ditegor ku Kangjeng isin akibatna urang loba maca sholawat asa hadir Kangjeng loba maca Quran asa hadir Kangjeng Nabi urang malantaran atuh tilok ngimpi jeung can pernah ngimpi atuh biasa bae aya urang mah maca sholawat lamun loba jelema maca Quran bau bengis maca Quran lagi namun diondang mulu dah nah itu dong orang itu ente Kangjeng Nabi teh mindah-mindahkeun ilmu ti Gusti ka Kangjeng ti Kangjeng ka umat Masya Allah numantak Kangjeng di ngaranan kolam sebab mindah-mindahkeun ilmu jadi paruhul Muhammadiyyu wallahu a'lam.